بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله أصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع له إلى يوم القيامة Allah <kallallahu> Allah hutaalahi kita bihil karim Abillah himin nirojjiim wama aal na kailla rahmatan lla aalamin Am bad. Ba'da salaam wajib urang muji syukur ka Allah. Wirihing Alhamdulillahkalayan kudrat iirot oga inayaahna. melalui realisasi Tanjadi hadits nadinaya waktu orang tiasa kempel Dira-raga ngagungkeun ngamuliakenun karena lahir nabaginda alam kangjeng Nabi besar Muhammadsholawat diwasalam mudah-mudahan salaminat telimpah curah kabanginda alam hakim tertinggi antikorupsi penebarrahmat pembawa syafaat, Penyelamat dunya parat sampai akhiratnya tanakang jing Nabisar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kairing kakulawargina para sahabat tabiin at Ba tabiin, paraa ulama para syuhda para Solihin, nepak ca malah cert na mudah-mudahan urang muhadir ayena jaga keging bantusan safaatnakangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi wahi Wasallam. Dotul Mukarromun para Kyai para ajingan web khusus Al-mutaromun keluarga bisa repondok pasantten Al-hiqa musaaffiah Hapunten ku Abi Muasa dibatan Hijihiji tapi sing percanten tengirangan hormat serreng tak dim si mengkurding kasadaakana mu ngadoa ke Allah mudah-mudahan seluruh keluarga bisa repondok pasanten al-hiqa musaaffiah diparanjangke Yuswa Yuswanaku Allah amin! étant Di tamih tamih barokah milik Rizki naku Allah disaroleh keun pala putrapun tri satri naku Allah kang regenerasi pejuang pejuang agama Allah wabil khusus umi sepuh orang sehanacincing disseatkan ku Allah amin Tiayun ngatur kenuhun ka pengatur waktu pembawa acara parang tasmasian waktu klasimkuring kangge ngiring ngobrol sarang para jamaah, khusus ngaturken nuhun kap para panitia nudina waktutos anu berporan aktif sebagai panitia anak teh seluruh keluarga bisa repondok pasanten ahi kamu musaffiaah tangtos kekihan Tai Artos anu kacokot ayaah duit jeung materi anu lenggit ayah harta jeung tanaga anu terkuras di dunia mudah-mudahan Cing Digantian kunulangkung ageng turu Barokah di akhirat mudah-mudahan Cing Digantian ku pahala anu melimpah Amin sehingga barokah naik peringatan maulid minimal mudah-mudahan orang uih di tempat nyanak barokah amin ibu hoyong barokah ayah barokah teh ayah kadece tong nurutan tatangga sabelah ayana loba kelompok-kelompok anyar yang tidak percaya barokah si etama orang ngomong-ngomong barokah teh seri jika sinis pacar kita naon barokah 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 Ka debu barokah di aya jeika hamang dadi barokah aya ah lo bawe doa kang j nabi anu esi redaksi na berbicara tentang barokah muhal pati pati kang j nabi menta barokah lamun barokah ewuhargaan sabab kangng jing nabi ittaraamenta perkarau ewuhargaan Loba doa nabi nu esi na nyhunkan barokah contoh Allahummabarlanna. fi rajab wa sya'ban redaksi doa tersebut itu berbicara tentang barokah bahkan doa memeh dahar dibaca kurang Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina doa tersebut sama masih berbicara tentang barokah bahkan di salat menjadi konstruksi anu penting dina salat lamun teu dibaca teh teu jadi salatna tahiyatul mubarookasholawbatullah ta kauna wabar ala Sayyidina Muhammad waala ali Sayyidina Muhammad kama Barok ta ana Ibrahim waala alis Ibrahim fil alamina inna kaham eami berbicara tentang barok bahkan ja orang maumuntas akad nikah dou pertama di pentate Barokah tinggal Baroka waika wauma berarti jelas barokah bahkan dikuati oleh ayat Alquran lalalqu la ayat tersebut kontekna sama berbicara tentang barokah jadi mudah-mudahan ja orang menang Barokah hangin Cek sahabat Anas bin Malik bu lamun Rasul dicukur kitabna hujah alis sunnah wajah ah. lamun Rasul disukur cek sahabat bin Anas bin Malik sahabat pasti ngariung Rasulullah cek anjena wawahi demi Allah masa kotot sa'ratur Rasul lamun Rasul dicukur sahabat ngariung kakang Rasul mereka memasangkan telapak tangan mereka masing-masing di bawah Rasul ceksaha Anas bin Malik lamun rasuli cukur demi Allah ter pernah ayah Saleh rambut rasul pun anu murah karena tan sadana nyarangsangdina damppal panangan para sahabat hebatte gaya te. yakin the percaya te. yakin the hari gini gay yakin yey ye gitu hengke muulu dandua tahun Raja Bandunga bulankanabi yakin eneh B dina eta kitab Khalid bin Walid itu pernah menggambabil beberapa La rambut Rasul disimpendinakoppeahna ketika beliau melewati daerah kafirkoppeah na murakting dimana mu raggna tekanyahuan posisi na kuanjana dipilari ceketa keterangan ayah sabababarha kafir anu terbunuh gara-gara kopeah Buing hari tammun ayah nama viral jangankan orang kapil sahabatnya karoomin. acontecendo cek sahabatbat Ya Khlid bin Walidkopiahahmu sudah jelek.kopiahah manehs putut tapi ku naon gara-gara koiahah anj pi kawanni nga bunuuh nyawa mansa, sikan akan harga koiahah maneh, lewih mahal daripada nyawa man manusia. Ummaca Khalilid Hampura kaulah ngabunuh lain karena kopeah kopeah madiwanayasa loba di bojongkomo. Ngan <tempat> rambut kaula dina sirah kopiah kaula aya rambut Rasulullah kaula sieun kehilangan berkah Rasulullah sallallahu alaihi <tuh> wa alihi gaya te hebat te percaya te yakin te hari gini gak yakin ye yeah. teu kompak Bu Bu raya keneh Bu Rasul lamun eet biasana bu lamun Rasul anjana eet sok disesakun. Tilas, tilas. Teh lamun Rasul eet sok disesakkan sengaja mengapa disisakan? Sebab bojo bojo Rasul sok tabaruk biasa di Rasulillah. Jadi eet nate tradisi sok disesakkan. Mengapa disesakan? Sebab bojo-bojo Rasul sok para but baru karena tilasna Rasul.

Laras mua ada no, sabab gilang zigom Raul bo satu ketika ibu Aisyah menjadi contoh nah rasmi warang manisanangan malat air manis begitu Rasul terus ibu A ngaca manis bisakan Raul tinggal Na ibu Aisahrada hanyaluana teh cekbu Ais ya Rasul pun tekenging Abdi ngala barokah ulah Abdi tilas Rasul kuma Rasul hamkura Aisah lain tekarunya kau teh haus banget cek Rasulullah manawimun ayah gula keeh mah hay yang dipangda wa belenyang ibu Aisyah ka adapur maksa narek muka De wadah gularek nada melihat teh manis begitu ningali wadah gula maulotot mata si muten reng kap praju kesang bada gesang lebut ngadeg-deng ongkoh sing horeng tadi teh salah ngasuker lain gula tapi uyang Ohan diepkenullah lamun paji kebu ditahny teh manis kaybu Ha ibu salah ngasukan karah kaku uyah kira-kiraku maha reaksi na dibutakan semua? Ngomongnya ku maha. Tuh Tebaleng. Betul. Rasul mah jangankan orang lain. Istrina mengambil barokah ke Rasul. Jadi yakin tak berkah teh ay? Hebat teh. Percaya teh. Yakin teh. Hari gini gak yakin? Tak gitu ngajit tu menang-menang. Yey balik. tinggal ngajiang dadi dipasi anin nga bahas nga bahas <gum> Bu gambaran barokah jeng te barokah teh hampura ibarat doma jeungng anjing benten ku Muhammad diganti bahasas sana bisi kilang sopan hampura are anjing we Ibu rek naros di alam Dunya doma ayah anjing pertanyaan kedua Ari doma jeungng anjing anak-anana loba doma loba anjing Anjingnya anjing mau ayah sampai kalilima bahkan sampai k7 doma paling dua tilu opatlima tilu dombang anjing anakakan nyebut anjingng Abdi asa tegennah. tinggal doma jeng anjing di anak kan loba akeneh anjing tapi tinggalibu Dina realita kehidupan di alam dunia seeur doma se anjing Seerdoma unga lemmur pasti ayaah doma tapi belum tentu setiap kampung ayah domba itu gambaran kebarokhan sanajan anak rasa etik tapi unga lembur pasti ayaah doma can kangg tuh ungah lembur ayah anjing domba itu gambaran baroka. Tepati loba anak-anak, -an tapi loba kebutuhan manusia melibatkan domba, Muludan, mencit domba, Rajaban, mencit pernikahan, mencit nikahan, mencit domba, khitanan, mencit bahkan ekahan jeng kurbanan, geku ku, can aya kasus ekah ku anjing, <tuk> domba teh gambaran barok, pertanyaan anak-anak, non sababna atau domba make barokah hasil observasi seorang kiai cek anjena pak domba marek barokah kumaha sabab domba itu alah binatang kecintaan rasulullah hampura abid ayah asadnya hinakan rasulullah ngan yuma maca dina kitab loba keterangan menyebutkan rasul itu pengembala domba bahkan ayah bahasa kitab wa ma min nabiyin tidak ada seorang nabi pun kecuali pasti ngangon domba ya makan makana domba barok Ungar dinten pagiling gisik jeng, jeng nabi Ungar dinten bersamaan dengan Rasulullah Ungar dinten bersentuhan kulit jeng Rasulullah Wajar mun doma barok Alasan kedua mengapa doma barokah Sebab cena cedoma ma bareng daharna sarupa juku tumpul ya. Anjing ma pun bisa ada kotor Anjing ma pan naona di Betul Hayam di Orai di nten kotorkawaduk-baduk orok dicapluk Cingkiraka lama-urang sagala dia asukan kira-kira berkahwa rek halallek haram dahar berkamwa regnu urang reknu batur caplukmu berkamwarekho dahar berkamwa Hampur apa Allah tenyiapkan barokah dina hal yang haram boo-boro haram makhruh ya Allah tenyiapkan barokah sabab ayana barokah dina barang anu halal menurut Allah tuh Pak mati Bang Juku humpul alasan Kat lu mengapa doma dibak Barokah sabab jenate teh dong mamama boro-boro diurang sistem ternakna di kanangan di hiji daerah ayaah doma teh diabur eh sana jandi abur tadi anon tempoko magrib pasti doma balik keras aruhi webri petin tehhe dong doma

yang jlu pikullaila ila samanya wayyu Nadi Halmin mustapirin hal minta musta Halminshohihajatin hal min pauiluhul mau bejana hadits nasoehh cemak unal peting ayam malaikat nuturun bukan cuma malam Jumat tapi bahasa Nabi Na pikul Lilaila semua malam Malam Jumat, iya. Malam Sabtu, turun. Malam Ahad, turun. Cuman di neta hadis, Rasul tenang tu kan wayah kuma turuna. Ngancek seseerna pendapat ahli tafsir hadis, mengomentari hadis tersebut, mentafsirisasi hadis tersebut, turunna malaikat itu rata-rata, pinis -rata, ail al akhir, tengah peting kahir nakir. Mengapa ulama ahli tafsir menentukan bahwa turunna malaikatnya tengah peting? Yete sesuai jenghan Allah wafirun orang-orang anu iman terhadap Allah meeh dina waktu sahur tengge ali istighbar setengah obat turun malaikat jam opat setengah tilu turun malaah jam tilu subuh turun malah keana turun Ias sama idunya turun ke alam dunia Begitu sampai tadi malaikat di muka bumi, wayunadi malaikat tegogorohan, hal min mustagfirin. Ayat teyo, jamaah pondok pesantren al hikamu salafiyah, Dimana di mana saja berada, wayah kiyuh, jam setengah empat Keristigfar ke Allah. Hal minta ibin ayat teyo, wayah kiyuh, santri pondok pesantren al hikamu salafiyah, jam tilu setengah tilu Kali bogakah hay yang dicurhatkan ke Allah tertobat ke Allah halmin so hajatin aya cek malaikate wayahkil jam tilu setengah tilu setengah, setengah obat orang-orang ngobakah hayang ke ka Allah hayang usaha jalan dicurhatkan ke Allah hayang ekonomi jalan dicurhatkan ke Allah hayang boga pasangan dicurhatkan ke Allah hayang boga anaksholeh dicurhatkan ke Allah hayangngka bayar hutang dicuthatkan ke Allah yang Lamun pas urang hudang pas malaikat turun, insya Allah doa orang diijabah hirup orang barok. Makana jang santri biasakan hudang memeh sub barok. Besi jang santri kurang yakin karena harus sebil. amang buka keneh ya hadisnya. Mengapa orang kedah hudang memeh subuh? Sabtu kangjing nabi kipak, lamun orang hudang lewat subuh, hampura rezeki ada hese. Cek Rasul, Abdul redaksi lain aya bahasa Idana maaha la urang saija ya. setandinrang ma, sare urang dialia ku setan dengan tiga ikatanhi sirah urang di bengket ku setan kadu wabat nih beteng jeng lengan urang di borogon ku setan suku urang dari Italia ku setan Mu orangrang sare ayaah tilu ikatan setan dina awak urang dina sirah dina beteng jeung ngap feyan tapi cek rasul dina hadis eta wado wadaa orangrang hudang sare langsung nga doa Alhamdulillahilillahi ahyana ba' dama a tanah wahersur maka leso tali setan dina sirah urang wadah tawa doa dimana urang wudhu subuh maka leso tali setan dina beteng dah salat Sub di mana orang salat subuh maka lesot tali setan Dinas suku urang kusabab 3 ikatan doa setan itulah terlepas dinsirahku ngadoa Dina Beteng misalkan ku wdhudinapeianku salat subuh ku sabab tilu tali setan nanggge laesot kabeh Pasoro naston ceketa hadis maka orang tersebut ceria rilek gairah Sykh tinggal tapi lamun hampura pelarang hudang sare ngado whu subuh hammpua cebika ce, magrib dia tali setan ke lesot lesot mentak rungsingt jangan pusing jangan tinggal gara-gara salat yakin barokahmin kudu percaya karena baro barokah almarhum so ageng barokah barokah mudah-mudahano penguangomin K2 kecil mudah-mhan orangntamah yakin kanbi Amin Abdi kayak ini video gaduh Ayah jaming nyana kitab pina Pan orang kita terang cek orang nate ulama besar produk Indonesia. Syekh Nawawi Banten. Cek mana nak ngomong na, di Tidak ada satu ayat Al Quran pun yang menyebutkan Muhammad dekat dengan Allah. Kira-kira liur tetah. Ngaco Asal liur jelasnya ini. Ya? Bahkan nu paling parah cek mana Kalau kita beribadah dengan menggunakan pola dan paham ulama, berarti agama kita agama ulama bukan agama Allah. tinggalco cenajang sani orang salat puasa ibadah ngagunaken sistem dan cara yang digunakan ulama berarti cena agama orang agama ulama bukan agama Allah asa balatnya jelmaahnya Maha yang sumur sumur najerok makponok pananganak piraku merekagu bragen awak naj sumur Laraskur langsungtina Quran la orangrang hayang langsunginomtina sumur Mu bisa langsung nyanakdah sumur na jero panang na ponop, berarti kedah nganggo alat, not alat na tibak, Anggaplah kitab sapina, gaplah kitab Iana, gaplah kitab Baulmu'in, gaplah kitab-kitab fiqih, gaplah kitab-kitab tasawb, gaplah kitab-kitab tauhid, gaplah ahSI Alquran Uesina nyaritakan tentang akhlak nabi, gap itu timbak timbangges menang nimbaan para ulang. Ditimbatin Al-Quran Berbentuklah kitab-kitab fikih -kitab Ditimbatin Ditimba Al-Quran oleh ulama, berbentuklah kitab-kitab Tauhid. Bersumber tina Al-Quran, ngebentuklah kitab-kitab Tasawuf. Bersumber tina Al-Quran, ngebentuklah kitab-kitab. nuusina. -kitab. menyanjung Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Urang tekudunim, tinggal ngadah, tinggal mat, maca. Tinggal mat, lamun tetiasa tinggal hadir dinten salasa, hadir dinten kemas, kupingkan. Mengikuti ulama sama dengan mengikuti Quran, sabab semua bahasan ulama bersumber tina al Qur. Toslah titik cek abah masa gede kalapa ulama numawa orang nu ikuti ulama sabab dengan ikut ulama berarti orang ngamalkan Quran sabab semua kata-kata ulama bersumber tina Al Quran percaya. yakin hari gini nggak yakin <silence> oh. menurang, Quranungku penpat bisa ibadah resta. contoh bab kosor Quran ungku dibangki ayat na Wa idza dharabtum fil ardi fala junaha alaikum an taksuru minas salawat. Hartosna wallahu alam labdon wamanan manan Allah mun aranjeun nyanyabaan fala junaha alaikum an taksuru tidak dosa kalian qasar salat. Ningali kana bentuk kalimah na fala junaha tarojo ulama mujtahid Mereka merangkum, oh, kusabab kalimah na junaha, cek imam sapei maka status ngosor sholat itu tibang menang lain sunat lain kudu tapi jaijan rek kosor manga rek itmam manga rek opat rokaat silahkan rek dua tena naun. nu kosor tong diganggu tong diharu-haru nu itmam get tong diherai da kurana ayah lamun ngadakan Qur'an lungkul maka bisa-bisa kawan ayah sage orang kosor laras da katana tibang waidah dorob tumpil Kapasawahan? kosor, Kacikarang? kosor. Tidak ada ayat Al Quran yang menjelaskan dengan detil nyabak nuku munang menang kosor solat. Quran mati bang waidah dolob mun anjen nyaba. Kawan yasa silahkan, kabojong silahkan, Kapasawahan? silahkan, Kacikarang. Torajol Imam Syafi'i, eh oh, versi Imam Syafi'i nyanyabaan nu menang kosor solat minimal 82 kilo. Cek bahasa sapi nah mah marhalah melewati dua pamon tapi kade ulah gagal paham ayah santi anyar bapak-bapak ada Sapinah, sapi kecina bahan anu menang kosor solate lamunya jabaan melewati dua pamonokan jadi kapur wakar bisa sabab melewati pondok salam jeng pondok bungur rungkad atau siti nya kade jang santri tong gagal paham cara bahulah ayah santi anyar mangi hadis soheh riadu solihin pan riadu solihin madis nasaroheh bejana pada dinaria deh hadits asai ilalarmlah kalau mujahid fiabilillah ayoah Santi gagal paham jadi bapak-bapak cegangg jeng nabi hadis nasohe asai ilalarmlah jamian lempang nyam perken ranak eta telewih alus sarajeng perang di jalan Allah jadi daripada orangrang banga perangmahsek capek meninging sering-sing nyamperken ranak dah ia te gagal punyahal eta babnya ditakan babshodaqoh armlah nagelin renda nah, biasa tapi janda tua bahasa u manaon Jong hidup sebatang Kara anak teboga incu tedu suami apalagiraga te? pungsat korehkoreh wow, bahasa Sunda kore-korehk bahasa Sundabungga ngahoho bahasa Sunda Boga kabulusan Bas Sunda boga kikici prika Sok yang santri bukaan ku anjin kamus Jerman kamus Inggris nepi kabuluan beutjang jangan orang mua mangih kata nga hodon -hod. yeah. cek santri mac bahasa sunat bahasa yang singkat ikhtisor, non ikhtisor teh kolu labi kasirul mana sewetik laapa tapi jero hartina bahasa Sunda Bas liyan sunnah ma paranyang bu Ba Indonesia sarapan pagi panjang de. panjang dah bahasa Sunda mah mumuluk ponoknya bahasa Indonesia sama sarapan siang panjang teh ya ja, bahasa Sunda mah ngawadang lari terbirit-birit panjang teh ya ja, bahasa Sunda mah tidak bisa kemana-mana karena sakit panjang teh panjang olok buku dah bahasa Sunda mah ngaringkuk Bahkan aku doa jadi orang sun, orang sunda. Jeng, -jeng santri kene Kenapa? bahasa Sunda Masih urut kalimah mutarodipa non mutarodipa teh ayat ada dan berbeda lapan tapi sarua harti itu bahasa Sunda loba kata persamaan bahasa Indonesia madahar makan paling makan paling beda waktu makan siang makan coba bahasa Sunda emam tuang neda teras dahar non yang santri tawakanya tu awas Nya, mumuluk, ngawadang, madang, dahar, nyatu, berenghakan, lolodok, gagar. Ampura bahasa Indonesia mah, mun tidur paling beda waktu tidur siang tidur. Coba bahasa Sunda, kulem, ebo, sare, non, tawakamolor, hees, berem, molor, ngabangke, wah loba. karena kodu atau jadi orang sun tong minder jadi orang sun tapi si ya, jangans manggis mulai begituki dia depan kehidupan kuwah di permudah ma alhamdul balah mama orang masak chandra misakma can ramisak, asak leras aya alhamdulillah Allah ngadamel mejikom tinggal ngabaihan beas na basihan mejikom na coloken lisiik na asubken beas na pencet tombo bum na asang hejo pasti asak ngari na legit nga ke nawu betul. tinggal am gampang deh bala lama hampura neang paraji kudu ini neang nungaramet kudu mangkat leres Nah 2021 Allah mempermudah tukang ngaramet boga HPKB. alhamdulillah ngan edas bahasa nang ada kadak barubah reka sawah oke okay guys kita otw ke kotakan. kan <laughs> atulah reka matong otw otw buat jangan pantes teh urang reka kota misalkan nyanak tas mobil Napajero atau Alfar dasi nahD nurri jej tas cek banate nah ayaah mau berangkatul ke kantor ya pantes iya mangul paccul mau bawoluku Nah ayaah mau watte welu ke kotaakan kok Lamun ngan Quran orang mua bisa ibad. Maka ratuslah anggo pendapat ulama cek abah almarhumah ulama numawa. Ikuti ulama sabab dengan ikut ulama berarti orang ngamalkan Quran sabab semua kata-kata ulama bersumber tina al Qur. Terakhir, babudu, umabu, hoyong keneh? siap. Bu, babudu, punya ba lamun ngaken Quran Pak wudhu timbang opat rukunna da kumtum salaati pagi luwu juhakum wam ilal marofik Wasahu biru us kum wa jula kumal jangan santri cekur mapaudhu timbang opat kummah siila kumbah dua panang Ya, kumbah banget, kumbah dua panang, usap sirah, jeng kumbah dua suku. Di kotek tak dina Al-Quran, tidak ada satu ayat Al-Quran pun menyebutkan wudhu niat Betul? Etama pemahaman ulama. Mengapa ulama berpendapat wudhu kedah niat? Oh, bersumber tina hadis. Sabab jekang kangjeng Nabi, innamal a'malu bin. Ngan kade jang santri tong gagal paham diwai. Ayah santri gagal paham, dapat lu penting kumahan niat nak kadek bu, haditsnau mal bin sasaran Bang 2 hij dua Ma pada melan sadi dinten anu kurang dilewati sadarnya sadar menerima atau tidak pasti tebihh titilu hijik toat non jenah K2 maksiat nonlu mu hijik toat K2 maksiatkatilu Taat nguli Allah. Allah nyiapkan pahala dina taat. Ngaji taat, sholat taat, puasa taat dan lain sebagainya. Ari maksiat sabalikna dilarang ku Allah. Dicare ku Allah. Allah nyiapkan siksa ke pelaku maksiat. Maling taat, zina taat, doraka taat. Nah, ari mubahat mah pak dititah henteu dicarek henteu ku Allah. Makana Allah dina tidak menyiapkan pahala. Dahar Jami macerik cerek dahar mangat teu dahar moal doraka ari kuat mah. Marek sareheg teh sare teu nanaon. Tah hadis innamal a'malu binniat sasaran. Nanti tibang dua naon? Hiji toat, kadua mubahat. Naon cenah mah? Taat sareng Naon atuh toat, make kudu niat? Naon peran dan fungsi niat dina toat, Peran dan fungsi niat dina toat, aya dua. Hiji untuk mengesahkan toat, Itulah mengapa ayah ulama mentafsirisasi hadis innamal a'malu binniat cek anjena sah jeng tesah nah amate kumaha solat toat butuh niat tesah solat lamun hampura puasa toat butuh niat te hampura, puasa, puasa lamun niat haji toat butuh niat tesah haji lamun te niat kedua peran niat dina toat itu untuk membedakan kualitas toa. Cek, nasarua, sujud nasarua, patihah nasarua, iktidal nasarua, salam nasarua. Tapi begitu assalamualaikum, bisa saja berbeda. Nungah bedakan niat. Oh iyo ma pardu, iyo masun. Puasa mulai nasami itu subuh akhirnya sama-sama maghrib pambatalan sami pamakruhan sami tapi bagi tidur maghrib bisa saja berbeda. ke nah, karena niat. Oh iumah pardu niatnya iumah sunat. Maka penting toat niat supaya sah toatnya supaya beda kualitas toatnya. Kedua naon peran dan fungsi niat nabahat. Nah peran dan fungsi niat diubahat untuk merubah mubahat menjadi taat. Tadi ke atas se Allah tenyapkan pahala di barang benang. Tapi lamun hade maniatna. Orang dahar niatna saya ya Allah rek dahar supaya kuat ngalah napakah anu halal supaya jag jag ibadah maka tina dahar orang bakal boga pahala amin. Orang rek sare ya Allah rek sare supaya subuh teka berangan supaya ngalah napakah tenundutan ngaduak hula Bismika Allahumma ahiyah Bismika amud. tinggal sanajan sare mubaha lamun hadD niatna dikhirat orang bakal boga pahala sare Alhamdul nyambungkan hadis rasul kami amalin yutai surlinya husni amal at loba ama dunya tapiku sabab alus niatna berubah menjadi amal airat alhamdul tak de hadis nu tadi di nama sit mati bisa digunakan kitab naiya tul aya isuk-isup ngalamun di buruhan kabenran di bumi aya teria teri ata ayaam batungan ciling- catwe kenal ante ditingali keun kuma digeba mangkat datang di mangkat datang di cek mate karunnya hayam lelung pangan wae besi capeun ah, diwak kuma ada. dipencit kuma niat duluan hayam besi capeun aner we dosa tinggal santri ningali lauk bernanu pun guru loukmas jaba baddag misalkan santri langsung nyanak sirib atau lamit atau usuf ni tamahade karena yang sani ia kenulungan lauk kita le misalkan aner we dosa? Puting niat taula tahajud hola hajat hela ngangka legen kauwah ya Allah pance gusti ngalan apakah tewajib Dorakamunabi tenapakan anak yang pamanykan Ababi rek anak pakah sugan weh peting mauwah saingan hasil na badang De batur sarereka luar nga doa Bismillahi tawakat Allah ya Allah pido anak sing lancar sing salamet sing berkah ini ka pipir batur aya doma dibawa aya motor dibedol. Angar we maksiat bisa ngagunaken hadits di nama amalu bin kitab Namluk mumin makani Tom gagal pa terakhir bab head Ce, lama orangtengah mau pendapat ulama headkus Allah ya Muhammad orang Madinah naranyakan Kanjeng tentang head Menang tak bojo head di dekati. Menang tak bojo head di cumbu. Kumajek Allah. Kul huwa Muhammad kotor. Head de kok kotor. Head de panyakit. Ayat ini menjelaskan bu bahwa di awak istri teh ayat toksin penyakit anu kedah keluar unga bulan lewat head. Makan alamun orang head lancar awak sehat. Kos istri istri kapungkur rata-rata headnya teratur. Metak awak nate elegan, lalangsing, jarang jag nya ja, parawan parawan bahula jarak jagnya ja, nyamarin ja, parawan bahula teh ini ini ayo nak ja. Langsing, hampura, ayo nama bu hampura, rata-rata 90 persen istihad tidak teratur, betul. Kadang-kadang opat sasi karek datang tamu tici berem, betul. Tilu bulan karek ngurunyung efek naon, epek akibat obat. Mentak head tidak teratur, jadi ngendap bin awak. Mentak rata-rata istri kiwari salirakna mara rontok. Barohai. Diajak lompat mau abis Ciga entok ngage boy. We. Ya. Nah, cek Allah teh ya, kusabab sabab hente kokotor bahasa Allah Pak Tajilu Annisa Abilmahhid jauhi wanita diaat headmakbah lamunngannoken Quran tanpa penjelasan ulama berarti ketika bojo urang head jangankan satu kamar sabantal ga lah jangankan dicabak sabantal ge lah jangankan saanttal Saakaurge temenang boro-boro sakasur sa kamar ge lah da bahasa Allah Paktajjilu jauhan bojo di kamar ulang di tengah bumi Pak namun pamajikan yang berkeken katanya Imam orangrang ka kamar ucing-uciandahkbahas Allah Paktajirru jauhan tapi dijelaskan oleh mujitahid Imam sampai yang menjelaskan Oh pengertian Paktajjilu bukan berarti tidak boleh bareng Sakamar silahkan Sakasur silahkan sabanta silahkan tapi cek Anjena dis saatatwali taher disa saat boohhe Ay daerah tubuh wanita yang tidak boleh disentuh naon maba suroh warukba tibuja na pikatur temenang dicabak Pak di Poltotan menang ampun Eta, kontroversi ayah nyobatkan di Polototan maka sawwat temenangut ini ma, temenang. ma suroh warukba bujal katuur pak Luhuran bujal masih bisa diuyam pak <laughs> Eh budak tadi cing bagian kolot ya <laughs> Hana pontur masih bisa diherai <laughs> ke Itu nunga jelas kena ulang Tanpa penjelasan ulama orang mual bisa ibad Usabab itu toslah titik sini kalapa Ulama numawa ik Orang nu ikuti ulama sebab dengan ikut ulama orang berarti mengamalkan Quran sebab semua kata-kata ulama bersumber tina Al Quran. Bu, mudah-mudahan orang cinta mama habahkan Nabi Amin. Da urutan kangjeng Nabi mah orang mau bisa di ujung pasar Madinah ya aki-aki pedagang buta tu bisa ningali tapi pelanggannya asyur ngan lamun ainu balanya celi nanti sok dicocokan ku kebencian. Mun anu balanya teh tongil Muhammad ya, hua majnun, hua dolun mudilun, tong nuturkan Muhammadnya, Muhammad itu jelas stres, cek kata aki aki. Unga pedagang, unga pembeli. Ari Rasul ngajam jam sebelas sok nyamperkan kadinya, api api balanya. Datang Rasul tu ujuk ujuk, tak apa Rasulullah dah teringali, buta. Yang tong nuturkan Muhammadnya, Muhammad sesat, orang gila, muhun bah, cek Rasulullah. Rasul abacan juranghar bareng diajak dahar bareng dihuapan Rasulullah coba lamun urang wari tony kurang <laughs> betul itu berulang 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 darulang lebih karo 10uh juta daang wasiat kesel Umar- Umar di ujung pasar Madinah ayaah aki-aki tukang dagang iyo aki-ak kita pembenci kauulang lamun kauula maut teruskan ku anjen ngahuapan, dakula so ngahuapan. Siap ya Rasulullah. Singkat kata, singkat cerita, singkat yang menceritakan. Rasul ngantungkan, Sina Umar datang. Karena datang, langsung ngomong sama Rukna nu kamari. Jika tak yakin TKD jam besi hilap, tong nuturkan Muhammadnya, tong ikut Muhammad, dolun, orang sesat, mudilun menyesatkan, huamadun jilma stres, karosu. Sina Umar ada kenok hatina. Mohon bahwa anak naon Allah, Ari Abah terus dahar, acan jugaubah orangdarah sasarangan kar sahap langsung komen nanya asa benten ima panangan teh asa tegena sabab ayah beda antawis Rasulullah jengsin Umar ayah beda rasuma dengan hati nga panana aya nyeri cuar untung terwali kambing Umar bah besi Abah yang terkat Jamin nu kamar so ngahuapan Abah tetos nganun ke Rasulullahata Rasulullah Shallallahuhi rasulullah wa oh, berarti urang ti kamar tinggal go goreng rasul payun tapi tidak me cuekwe kira-kira orang bisa nurutan wa mual bisa modal orangrang ti bang hijji ayammahbah karo Rasulullah makanan sholawatul Alhamdulillah yang darilawtan rusha dinkon haram e eh, nga dace abdi mac mang dadi laguma ti haram naar hakak laguma ti haram laguma timbang lagu, lagam lagam ti lagu ti haram lamun lagu haram mar milagukan asrongkol banjeu <-tian> alaina Aa ya kariman wali dai ni handukas bilmu tos tos Eta lagam sanes lagu sanes tinggal lagu harang to lagu ke nempengken we asrabadu a komaru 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 si dean nabi lagu sanes mun haram tong lagu kenang pengken we komarun komarun ya badrotim ya badrotim min haja kulla kamali lagam sanes lagu sanes mun haram tong lagu kenang lagu mata haram nu harama esik kandungan ena. Justru lamun Eusina membangkitkan gairah kecintaan terhadap Rasulullah, silahkan. Itulah mengapa 75% karya-karya ulama Eusina menceritakan Rasul itu berbentuk nadoman. Silahkan. Haram suatu lamun Eusina narik sahwat di panggung. Nunongton budak loba. Aki-aki ngabring. Ustadz pangharapna. Ari artisna pakai baju rek lalesot.

Abah mengawak kawas jeruk dulu, hungkul. Ma ngawak kutang hungkul. Misalkan, Emaknya nyarane, Karena Kan ada, -ada abah teh bari nyanyi. Cek ma teh, cium aku, peluk aku. silakan." Silahkan, no nah, sabab ayah bahasa cekang je nabi. Yusanu rusul qobla duhul. Sunat pemanasan sebelum berentong jang jiwa. Mayat. Budak mengerti bagian kolot, yang main haram, wai. bu? Jadi itu sawiyos lah. Nada, lamun ngabangkitkeun gairah kecintaan ke Rasulullah, ngabangkitkeun cinta ke Allah. Silahkan. Makana ulama nganamel lagu-lagu tentang Rasul, bentuknya berbentuk sairan di lagu. Solawat ke Rasulullah. InsyaAllah Allah orang menang. Siapa? Rasulullah. Amin. Ya Allah ya Robar. Alamin. Cekapnya segitu.

men gurumong dipangesianlima tabaru kue mudah-mudahan ka barookamin ibu-ibu Ching sarehat bapak-bapak Ching sarehat doken guru-guru urang seluruh keluarga besar Pook Pasanten lahir mua Ching ditamih barokah ku alami Ching ditamih-tamih rezeki naku Allah tinggal disaroleh ke Palaputra incu mantuk santri serenjamahnaku Allah kangge memperkuat generasi generasi agama Allah Kirang lagunghapuning wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh